warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqu wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa muswatina wa qurrati a'yunina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wargi-wargi sadayana, alhamdulillah tos dugi-dikana dinten Jumaah. Jumaahan itu upami kelepat abdi teu ngaji ya. Nu itu ngaji teh. Teu ya bener. Berarti inget tanaman panjang anu gitu. Abdi teh payung teh waktos anu paling itu pisan urang di tengah-tengah pengawasan teh ubar kumagi ramahna anu karam eta kan tekenan sopian nandungkeun alam dunia padahal anjeunna teh anu gaduh pangaosan ieu teh urang dinten Jumaah ngaos ngariung sapertos kieu teh abdi mah neraskeun kan anu gaduh nama kapungkur di kawin almarhum mama kumama mama sinang palaksawan keluarga kalaban ibu na kersa dengan Haji Mukhtar eta sadulur lah dugi kada ngagaduh madrasah sampai ke terakhir urang ngaos teh di gedung anu ngane papan teh di rumah Minangkabau eta dibongkar urang ngalih ka ditu ka aula di luhur di panjangan di ageungan eta saha Allahyarham kapungkur kana Haji Bebe luar-luar kitu Cibaduyut kan anu ngadengan madrasah di luhur teh. Tapi eta teh seueur ibu-ibu anu ngaos dinten Kamis jang haji jika abdi teu geus kolot teu bisa naek ngaos teh ngalih dewe ka harat maka urang ngalih ka saung di dieu teh payung dugi ka janten kieu tah nu mawi dinten Jumaah sonten mah bade duaan bade tiluan sanam abdi ulah pagantian. Emun karena dawuhan Allah wasiatan ladina taqaw rabbahum ilal jannati zumara engke di yaumil qiyamah bakal diapreungkeun saha nu bakal diapreungkeun teh alladina taqaw rabbahum jalmi-jalmi anu takwa ka Allah diapreungkeun ka mana ilal jannati ka surga maka urang keh diapreungkeun ka surga teh sareng para guru urang kan anu parantos mayunan ulah ka alam barzakh teh ieu teh dinten Jumaah mah ciri we urang aye maneh teh ka mana leuk ngalegaan jalan ka surga aye mah da aye bebeungeutan kieu ngaji di papatahan kudu jadi anjingan di mana teu ingat ngaji jiga nu heueuh we dari panon molotot jeli rebi hate mah ka mana gaweu we balik ngaji pawa deuing Rasulullah balik ngaji tadi jalan ngobrol kayak tadi eh tadi ngasok ya teh aja ngasok wan teh kan lebih kenal wah ini pawa deuing astagfirullah jadi orang cuma ya mah lambang orang supaya kasur gak bareng we. Nah wargi-wargi sadayana ieu abdi bade neraskeun
sifat-sifat sombong anu dimuningakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dia Rasul muningakeun malihan anjeuna ngadaukeun dauhan Allah panginten ieu teh upami dina ya hadis mah hadis qudsi kan ngabitanana salasatun la yadkhuluna al-jannah salasatun yadkhuluna al-jannah ayat 3 uridu alayya awwal salasatin yadkhuluna al-jannah wa awwal salasatin yadkhuluna an-nar kitu dawuhan Rasulullah ditebongkeun ka kami tilu kelompok jelema anu panggeulana asup ka surga jeung tilu kelompok jelema anu panggeulana asup kana neraka dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa amma awwal salasatin yadkhuluna al-jannah asy-syahid wa 'abdun mamlukun lam yusbilhu ridqud dunya an ta'at rabbi wa faqirun dha'ifun du'a'in itu dipayuntekan tilu kelompok jalmi anu pampayuna lebet ka surga nomor kahijina anu mati syahid nomor kaduana karyawan anu teu pernah ninggalkeun ibadah sanajan sibuk digawe di nudunungannya nomor katilukna anu panggeulakna asup ka surga teh wa faqirun dha'ifun du'a'i jalmi anu fakir lemah bari gaduh keluarga fakir lemah gaduh keluarga nu kitu tah anu panggeulakna ka surga teh wa amma awwalu salasatin yadkhuluna an-nar barang ahli tilu kelompok jelema anu panggeulakna asup kana neraka fa amirun musaddidun wa musaddatin minan ma la yutizaka tilu kelompok jelema anu panggeulakna asup kana neraka teh nomor kahijina pamimpin anu teu bener nomor kaduana jelema anu boga harta tapi tara zakat nomor katilukna sarua ieu anu panggeulana asup ka surga jelema anu fakir anu panggeulana asup kana neraka anu fakir tapi ieu mah wa fakirun fakurun nomor katilukna anu panggeulana asup kana neraka teh jelema anu fakir anu sombong nyalaman anu beunghar sombong mah pantes boga modal ai jelema fakir sombong naon modalna gerapekan wa qala rasna dawkin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala yubghidu thalathata nafarin wa bughduhu li thalathatin minhum ashad ari Gusti Allah ta'ala mika penuh katilu kelompok jelema wabukduhu di salasatin tapi bendukna Allah kan kelompok tilu kelompok deima asyadu kacidat pisan awaluha nomor kahijina Allah tayyum kudul fasiqa Allah tersepen kajelemahan fasik wabukduhu di syaihil fasik ari bendukna Allah ka aki-aki anu fasik asal lebih kajina nya terus kolaci kudu ieu deui we wasani nomor kadua na yubridul bukhala Allah teh mika benung tersepun Allah teh ka jelema-jelema anu pedit jelema-jelema anu korek wa buhtu lil ghaniyil bakhil asyad benungna Allah kajelema anu beunghar tapi pedit leuwih tah Allah benungna kanu beunghar pedit
nomor katilukna yubghidul mutakabbirina. Allah benuh pisan ka jelemaan takabur, jelemaan sombong. Wa bughdhuhu lil faqiril mutakabbir asyad. Benuhna Allah ka jalma anu fakir tapi sombong ka cidak pisan. Akhir sombong. Wa yuhibbu thalathata nafarin. Allah teh nika cinta mikarsep ka tilu kelompok jalmi. Wa hubbuhu li thalathatin minhum, ari cintana jeung resepna Allah ka tilu kelompok deui mah asyaddu ka cinta pisan. Yuhibbul muttaqin. Allah mika cinta mikarsep ka jalmi anu daek ibadah nu takwa. Wa hubbuhu lisyabbit taqi asyad, tapi cintana jeung resepna Allah ka pemuda anu daek ibadah leuwih ka cina. Wa tsani nomor kaduana yuhibbul askhia, Allah teh paling deudeuh, paling resep, paling nyaha ka jelema-jelema anu balaba nu berehan. Wa hubbuhu lil faqir sakhi asyad, ari cintana jeung resepna Allah ka jalmi anu fakir bageur langkung pisan. Jelema teh fakir tapi bageur, nu kitu mah langkung pisan dipikarsa ku Allah. Wa tsalitsu nomor katilukna yuhibbul mutawadhi'in, Allah teh paling resep pisan ka jalmi anu tawadhu nu rendah diri. Wa hubbuhu lil mutawadhi'il ghani asyad, resepna jeung cintana Allah ka jelema anu beunghar tapi rendah hati langkung pisan Allah cintana jeung resepna teh. Wa ruwiya an Habib ibn Abi Thabit an Yahya ibn Ja'lah anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, saya tersakan jin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadoki Gusti Rasul, la yadkhulul jannata muan bisa asup ka surga. Saha Gusti Rasul anu muan bisa asup ka surga teh man kana fi qalbihi mithqal habatin min khardalin min kibar. Jelema anu dina hatena aya takabur sagede cupat korma, sagede cupat korma takabur anu aya dina hate jelema eta teh bakal ngahalaan kana asup ka surga. Qala rajulun, nyarios hiji sahabat, ya Rasulullah, kaulan Rasulullah, ini saya tresna abdi, yu'jibuni naqa'u thawbi wa siraku na'li wa 'alaqatu sawti, apa hada minal kibr? Dawuh hiji sahabat Gusti Rasul, abdi makulat seneng teh upami acuk rapi di istrika, senal abdi rapi teu papalimpang, itulah pokona abdi teh seneng rapi, seneng bersih kula. Apakah eta dilebetkeun takabur? Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, teras ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala jamil yuhibbul jamal. Ya Allah teh indah, Allah resepeun pisan tah ka jelema anu gedeng jiga kitu. Wa yuhibbu idza un'ima 'ala idza an'ama 'ala bihi ni'matan ajra atharaha alaihi. Jeung Allah teh resepeun pisan ka jelema di mana dibere nikmat teh aya tapakna, aya cirina hartosna diamalkeun tarika. Wa yubghidul bughtha wat tabaus, jeung Allah teh benuk pisan ka jelema anu bungsun jeung tabaus. Apa kata ma makna bungsu, ma makna tabaus, jeung urang mah jelema anu ngarubit hayang disebutkeun sufi, baju rarawekan, kopeah tapi ka beureum didengdengkeun
Jadi sebenarnya Allah ningali kenang gitu. Mata kelamun ayah mah pake wae gagah. Akan bola kacamata tilu pake kabeh dina sirah hiji. Dina panon hiji karena hirung apa hiji. Setelah bolong mati, ayah bersyukur loba kacamata. Tapi kira-kira disebutkan jelama cager malah kan. Astagfirullah. Kasaha kabeh anu kaharap kan ayeuna karakuan penerbangan teh ketat pisan kan upami bade uih teh canakan teu telangkung ti koper nu ageung koper anu dipasihan tah tengtengan upami langkung ti dinya dialun-alunkeun tadi airport seseueurna kan jamaah haji makan nyanak barang teh lolobana mah seseueur teh aya baju urut jadi berangkat ka titik mahal nya seseueur dikargokeun di kilo ayeuna sakilo teh 20 real langkung kan aya 20 real teh panginten ku harta surah ayeuna hampir 50 ribu teh 20 real teh sakilo jika lama 10 kilo sabar apa ah pikiran aja sih tapi kan dia tadi bawa kasus sih ayo nama komolami karena kapal laut mengira ayo kan karena kapal laut 4 sasi mereka mau pemingar gogen 10 real karena kapal laut 4 bulan karek datang kan jadi sesehen gewa terus jadi naon kata yang nuh enggak 20 real langsung sekilo maka lama-lama mah petugas penerbangan teh salandar akhirnya masihan kuningan teh supada selebet bade lebet ka ruangan di pamariosan teh ulah katinggal ting ku petugas Arab Saudi da anu ngajadina teh kurang Madura ka kurang Indonesia cek abdi kumaha udah pake aja lah jadi amian susun teh jadi kan perjanjian dah kan sampai ke ayah jalami anu satu lamar pakai baju balik teda juga bandung teh kan satu lamar baju dipakai jen petugas jen nah mending gini aja pakai ayah tapi kajeron kayak landai jangan asup-asupkan gitu ya dan kayak begitu ngalanggung karena esrei ya dah dibuka aja kan telepon masuk gede karena kantong kita karena kantong keresek dan berasal berlokong nah kembali kan tapi dimana kurang hoyong gini hoyong rapi mah dawuhan rasul eta mah teka asup takabur sungguh Allah resep kajelma ang rapi gitu ulah make karadutan kabungur pasang ayah sok aya geuningan kan ya anu kulantaran yang disebutkeun ahli ibadah teh ya. Gusti calana jumpang jamping baju asal mahal gitu ulah kumaha disebutkeun tarekat-tarekat aya tariqah aya tarekat ada beda kan naon jeung Pak Haji bedana tarekat jeung tarekat aya tarekat mah nabi sedekah ai torekat mah torek bakat ari ibadahna astagfirullah diurang telak-telak wabi hampir sesah diurang anu lahampang tekan ya merobana merobana anu ringan torekat anu ringan manakib dalek hayang asup ka surga demi Allah hayang payundatan hayang loba duit teteh jadi teh aya bangsa diturut Allah mages ngekeh dewe jadi kurang mah jika cinta monyet apa kan cinta monyet tuh so monyet gerapek bere jauh jauh nanti copot numeren nanti koyak ku monyet kurang kabah gitu nikmat Allah di jana ke Allah mah patahari sampai ke ayat dongeng jelemah anu bakat resepting karena harta gusti abdi masawiyos dipika benung ku gusti
asal bulhar itu siapa? Ayah begitu kan? Nubiaw. Marukana ayah dunia teh dek tepi kairaha. Ayah harta teh dek tepi kairaha. Ayah sufi kan? Anu gedung murid. Ayah muridna wengin teh kabar sata. Kulantaran murid ke guru nyuhun gendung aku wartos. Kurang maya fadilat tasyeh abdi wungi tadi teh kurang karampungan seep harta abdi sadayana kumaha jeung guruna alhamdulillah maka jeung kulina teh gelo kitu guru aing teh teh nyaho aing teh kabangsatan bebeyan kalaka alhamdulillah bila iman unek-unek dina hate aman kitu guru aing teh nyadeun teh aing teh minta doa supaya eta harta dipulangkeun deui ieu kalaka alhamdulillah. Maka kat kelamat daraskeun ka guruna. Lima daya fadilat tasyekh. Jadi jeung urang mah kunaon jeung abdi wawartos kalaka alhamdulillah. Sareng guruna, alhamdulillah eta bangsa henteu maring iman anu aya di jero hate maneh. Panlamun iman urang dipaling ku setan hirup ke semua jelas kan dipaling harta mengisuk pagi-pagi kegantian deh isuk dia datang deh datang Allah mah mau pakai hilang dina ayat kursi malah tak kudu mustinatun walana wa maka namak buka nasiya wa maka namak buka nasiya pangeran anjir mau pakai pohon gitu doang. Kembalikan maka anu paling mahal dina kehidupan urang teh iman eta teh iman anu paling mahal teh abdi terus terangkan upami dinten Jumaah dina posisi umur jika ke sekolah jika dia upami ditaros ku batur Pak Kiai sehat ya sehat sesa umur ya. Mual sehat tiga nunora lah sehat sesa umur mah deuk nantu kudu make nyekel heula ya kan hese beda yeuh ke ngora kerja bertak geus kalat bade astagfirullah kan terkadang tuangan eta teh lain ku dokter kumpul eta ku barudak oke dipilih diatur-atur sok akan jadi jelema beunghan geus kolot boga penyakit duit nu urang dibelikeun kana dahareun ku urang tapi nu matur dokter pan geelo eta jeung dokter pak ini jangan biar dimakan pak bapak jangan makan ini dok aing boga dibeli wae iya jangan pak wae we duit-duit aing dibelikeun ku aing kira-kira orang biasa kejelma cager tengah maka geus kolot jika dia makan alam dunia teh terus diatur ku Allah ieu teu meunang pokoknya akan 50 tahun kaluhur we lah di 50 tahun kaluhur maka aduh astagfirullah dikirangan tuan bensin sang nuju anom nuju anom menyiup sabuntek plak sampai ke jika Gunung Semeru Bapak tapi ke sekolah astagfirullah kan ke sekolah itu sakedik oge juara kita sakedik juara amkadir ah astagfirullah kan nah sangat menyata sufi dunia mah tekudu dipika melang tekudu dikahriwan anu kudu dipika melang jin dipika hariwan iman maneta iman numahamah lamun dicokot iman manehku Allah maneh dekumah etahiru berulang-ulang abdi nyebutkan kan alam dunia teh sementara sementara alam dunia hirup kurang anu sabenerna mah engke di dunia akhirat alam barzakh kurang disebutkan alam kubur etama alam antara kan antara dunia sampai akhir
di dunia kurang tos angkat, ke akhirat tidak akan rugi. Sangat abis sepukuran kapungkur keras tuh ngawarah kurang teh, tarik tuh nyingsiran kurang teh, sehingga di alam dunia daharun kesekuran kakubur disingsiran kusiksa kubur malaikat mungkar nakir, tapi ke akhirat disingsiran kusiksa neraka meniluh weh dibungahkan teh. Aing teh di alam dunia keseriwet dikubur disingsirna ku malaikat mungkar nakir, tapi ke akhirat nggih jekolot panempoe teh tuntun nyerot ka urang kabeh teh bari eueuh dahareun urang abren-abrenan mah begitu konsentrasi mah hirup tegang da loba panyingsirna teh maka jekap di ayeuna malah geus manjana dibubungah kumaha dibubungah teh ulah kabeh teh ku batur. Abdi sok ngalap-ngalap dulur abdi kan anu jumaah napoe dulu lain jumaah sholat napoe dulu eta ka gereja dulur abdi anu ka gereja bahasana teu ningeuna hibukan lamun aya nu maot teh kumaha bahasana semoga diterima Tuhan Bapa di surga. Jadi di ditu teh geus aya orang dalam dipapakeun ku bapana semoga diterima Tuhan Bapa di surga. Gak ada. Ayo orang lapan kades ya. Idaja akan menakan wakalani kami amsal bin umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada in zaja wa la yuraiba wa lam annahuma khalqum min khalqillah kama anta khalqum min khalqi pan gitu kan. Ya, mungkin di mana datang dua malaikat anu nanya, ulah sieun, ulah geumpeul, sing apa eta teh makhluk Allah? Urang bisa lemak, tegulusir. Jadi, anu talkin, mapan tahan anu mau, panggilah kan. Beda aja mapan tahan menghirup. Menghirup sama ke molotot, jangan ngomong, ke lain anu mau, nanti pagahan jempewe. Patur mata ayat, kan? Di urang, gitu. Maka sangam abdi, siksa kubur teker jelma anu daroraka. Ari jelema model urang tukang ibadah. Pirahaku make aya ditanyaku malaikat. Contohna dia kan abdi dinten Kamis ngaji di ngamari di rengkaos. Sareng para ustaz yang ngaji. Kunaon make preh abdi ditelepon ku polisi di Polda bayangkeun wae. Tiba-tiba krim ditelepon di sana. Tinggal ku abdi tua nomor biasanya terangkat. Dari mana ini? Saya dari Polda, Pak Kiai. Mana orang polisi telepon Anda orang temaling hayat juga baca. Lihat telepon polisi di Polda. Oh bukan Pak Kiai. Dari mana tuh? Polisi telepon tepuk-pukuk juga baca. Pak Kiai sudah dijadwal Pak Kiai setahun yang lalu. Ini hari ini Pak Kiai di Polda. Dan tahun ke Polda. Ini bintang Pak Kiai pembinaan mental. Oh, gitulah. Kami tidak abdi menyung ayah acara, udah nanti aja, nanti saya telepon lagi nanti, siap okay. Mohon kan terus telepon lagi Pak Kiai, sehat ya, Pak Nabi sana kan teleponnya jatuh juga polisi teman terima mau bisa, serius terima kasih mudah-mudahan Pak Kiai, semoga besok tidak ada halangan, ya kalau mencatat memastikan itu kita mau mendingan jam berapa acara 7.30 pakai jadi abdi itu dia setengah 7 kan supaya setengah 8 dia pasti dulu hanya masih aku ingat bahwa jam 7 pintu gerbang masih ditutup dijaga pagi masih acara kurang mencatat nyobi ada dekat itu jam 7 kan masih kena upacara pintu gerbang memang ditutup dijaga tidak pernah nanya, buka kaca, buka. Pak Iwan, ini Pak Iwan, siap Pak Iwan. Langsung dibuka datang, pintu gerbang kan jaga langsung dibuka. Jangan diserik, tapi di rumah jajar tidak semua. Pak Iwan, siap Pak Iwan. Kurang seri, lebih jual mobil, kan?
non hartosna akan lamun tebuka dosa jeung polisi moal sieun. Da sieun sate ku polisi lamun naon? Abdi kamari di riung ku polisi. Di Polda teu sieun seuri we. Iye ditunjukkan ini tahun berapa masuk akpol ini apa dijawab. Seuri kan teu sieun ku polisi. Sabab teu boga dosa. Jawab lamun haji sok jeung narkoba. Dipanggil ku polisi kira-kira kumaha? Oh, di pintu kami ini ada hebat itu. Di pintu kami. Nah, orang jin malaikat tiga itu. Ai orang gaduh amal, orang tukang ibadah, orang boga iman maka elbut dongeng di pasantren kan ayah ahli nahu namina Syibawai Imam Syibawai Imam Syibawai teh ulama ahli ilmu nahwu grammar jeung basa sakola. Jadi anu aya mubtada, khobar, fi'il, fa'il, tamyiz, hal gitu kan. Kabeh. Imam Syibawai teh ngantunkeun alam dunia. Kaimpenkeun ku rerencanganna. Imam Syibawai ngabentak ka malaikat munkar nakir. Jadi kira-kira kan Imam Syibawai ditaras ke malaikat manrok buka maka Imam Syibawai melotot ke malaikat ulah make popolotot eta teh mante manaon pan malaikat teh geus ilmu nahwu bari kumunjeung eta mante manaon jeung eta teh malaikat teh apalin ini teh kira-kira gitulah. Kalau malam nak yang dibentak, malam buka tenang ya, tenang. Sesolot teringat di dia makhluk Allah, di dia makhluk lenyap orang ya, orang tapi kan dia tiada pangeran orang tiada Allah. Orangnya di sampah ni siapa kata tempat ini? Beda aja kan tengah malam. Astagfirullah, la haula wala quwwata illa billah. Nah, di alam barzakh tekan kami jami anu gaduh amal tukar ibadah anu disebabkan mentakin es tuning sangat abdi madinya teres area kan res area teh tempat istirahat diangkatkan di alam dunia badai ke akhirat disimpen gelap diistirahatkan di alam barzah maka akan di alam barzah teh diuningatkan ku Allah ta ieu salat maneh ditinggalkeun anu salat teh meuni gonglong nu urang kan da salat anu bacarita teh beda jeung salat anu loba duit geura kan salat teu loba duit jeung teu boga duit geura we teu kidit ka Mekah saminggu deui eusi sakunya aya ceurik ka teu salat tahajud teh Gusti bila keluar pintu jajan di Mekah ayah pemulangan, pemulangan pada pakai melindang ke muamai. Cerita salat lebahi cerita kata anu benci besi mata. Salat anu terlupa duit mahatnya nak kemana galau kita. Segelombo tak ia ibadah mana, ia ngaji Quran mana, ia sedekah mana, tak ia akhirat mana, kealusan mana kata tanah, tak ia pahala akhlak kalus manehkan inum bapak maneh dijajar kekan buruhan teh maka diundingankan kuah tahke bidia ya tempat maneh teh surga bumi urang di surga tepartes diundingankan di alam barza kacar lebat kan tahir ke maneh teh maka urang nikmat di alam barza teh terus terkenah netepan terus terkenah sahur muhariwa tidak ke alam dunia santai ningalikeun surga duh meni halus begitu digugahkeun ku Allah yaumul kiamat maka urang ngagebegan ceuk urang manfaatna min malqatina ieu teh saha ngagrindeun teh saha ngagudangkeun teh keur genah-genah ya di alam barza dawuhanna hadza ma wa'ada rahman ieu teh anu geus dijanjikeun ku Allah teh apa doa maka tibinya kan
miti pengguningan tempu api kembali di hari kubun eta. Ayat ulama anu tepercanten kena siksa kubur. Sekarang eta ulama terayak siksa kubur. Pirahku Allah delekat-delekat ini. Nyiksa jelema mah mungkin di mana geus dihisab. Di mana geus dihisab, ieu amal salehna, ieu amal anu salahna kakara disiksa. Aya disiksa ditilkeun mah pirahku gitu. Tapi jika kabdira da halus oge. Abdi mah yang nuturkeun eta kan. Anu bawa siksa kubur. Aya nuturkeun eta jalan anu siksa kubur. Dugi kaena kan tah. Masalah sisa kubur teh masih mukhtalaf alih. Tapi ada orang apa di bejaan mungkin di mana marwah buka Rabbi Allah gitu nyadanya pangeran Allah segala macam ada kan marukan kenakan di alam barzah di Muhammad Rasulullah Dawan Rasul man di alam barzah teh nguping tapi tetiasa ngawalan ma antum bi asma' minhum ma antum bi asma' minhum maneh walungi ngadengi tibatan jelemaan nulis malam walakin nahum la yastati'una an yujibu tapi anu geus di alam barzah teh bisa ngajawab unggul gitu kan kuping eta ka kuping cenah dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak lain kitu kan mudah-mudahan urang kempal dinten Jumat ieu teh masih janten perjalanan hidup urang anu ngajajabkeun ka surga oge nyalametkeun urang di alam barzah diberkati al-Fatihah. Amin.